nih, usaha baru. Beli pintu ajaib dari Doraemon, second. Sia keur naon eta lo? Biasa usaha baru, Dul. Usaha baru kumaha maksudna? Ye, siapa punya aing bawa pintu ajaib. Bener sia lo. Pintu ajaib kumaha maksud sia sih? Aing teu ngarti. Kamari aing mah di Jepang. Ajo aing meuli pintu ajaib di Doraemon second, ya nangis bosen. Ih, pintu ajaib sih teh pintu ajaib. Ih, kalau nempo TV sia mah. Dah, sia mah aya-aya bae lu kos nu edan sia mah aju nama ih. Bingung aing ka sia. Bener tuh sia teh ngomong gitu. Atuh bener lah, masa aing nggak mau bohong? Aing ngajajal menang tuh lo kira-kira lo. Atuh boleh sih nek nyoba mah. Ayo nek nyoba mah. Sia nek ka mana emang, Dul? Aing ka Solo, pulang ke tempat bikang aing. Ipis tah mah gampang. Ini mah ka Zimbabwe ge bisa. Ya ku aing penceteun lah. Ayo geus lah, ku aing pencet. Geura asup sia. Bener ya lo. Heeh, geura asup, teu percaya amat. Buru asup. Aing nuhun ya lo yo. Heeh, buru asup heula ngajajal heula. Ihunya, ieu mah mah mitoha aing kan anggeus. Si Blo hebat amat eta alatna. Edan bener. Boleh, boleh, boleh lah. Ih, hebat lo. Badol, percaya sih alat aing. Bener, bener, bener. Percaya aing ka sia. Aing nyokot persiapan mudik heula nya. Oh, geus. Jadi saya nek mudik ya. Jadi atuh lah. Nya. Siap. Ini kira cowok tadi tuh. Madol geus siap. Siap, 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 siap. Aduh, mantap. Oke. Daripada sia dicegatan bae, lockdown, make alat aing mah langsung nyampe ka Solo. Bener teu? Bener, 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 bener. Tapi sih ulah poho lo, tempatna nu tadi teh ya, eta pas jasa jeung imam mitoha aing. Siap, beres eta mah. Buru sih geus asup. Ya, teh harus bae buru. Lo, saya bere nyong ka budak, aing main tampura. Oh, siap. Aing hampura nya dulu nya. Ayo geura geura balik sia, buru. Lo, lo. Sopo iki, ha? Sopo iki? Waduh. Sesas ya. Wong edan iki. Asu iki. Buruan ya alatna. Waduh rusak ieu. Waduh, WC deui. Aduh, si Bedul kumaha ieu? Aduh aing. Waduh, si Bedul kumaha sih salah ongkosna. Lah, bodo amat kan mayar ini anak lah. Ka WC meureun lah. Balik lah. Aduh, aing teu bisa pulang, aduh, bae lawanna. Aduh. Aduh.